Ya, lihat, aduh, ngareunah saya teh euy. Ah, kopi beak. Majikan jumbo, eueuh, eueuh. Ya. Euy. Kopi geus beak. Duh, euy euy, majikan jumbo eueuh. Ah, eueuh majikan duh. Kumaha yeuh? Salam, saha eta? Bos. Salam, Bos, jadi Bos. Eh, yang bos, bos. Bos, bos, naon jadi itu, bos? Ah, biasa. Oh, gosok. Heeh. Oh, saya gosok gosok mah. Ayo itu. Mana? Ayo. Oh, tukang. Heeh. Baik. Kotan we, berapa kilo sakilona? Ayo, 5.000. 5.000. Heeh. Sok saya na. Ayo. Hah? Mana? Ayo. 5.000. 10. Nah. Saha 5.000? 5.000 aja. Heeh. Baik, 5.000 Apa mah. 5.000? 10. Sakilo 5.000 sakilona. 10. Oh, sakilo mah ieu. Heeh. Benar tuh. Benar. Ih, 10. 5.000 10. 10. 10. 10. Kita acak kotan nih. Nah. Sayana, sayana. Kilo, kayaknya kilo, kilo sabaraha? Aya, aya ieu 5.000. Iya. Kos. Euy. Naon? Aya barat euy saeutik euy. Baik, kok. Sesa tadi kan teh euy. Baik, moal kok. Ah, ya tadi bertanya. Eh, baik, bagi dua lah. Eh, Bos, bener, Bos. Baik. Nah, Bos, ya. Sesa tadi, Bos, euy. Barat teh. Tuh, nya barat tadi. Ah, Bos, moal Bos euy. Kahiji. Lah, manya, bagi dua lah nya. Nah, Ah, kok. Bos, ya, minta bena. Ba, Minta bena. ba, ba. Eh. Ba. Eh, ba. Iya, lu mah. Mana kotak? Iya, iya. Mau? Iya, capek deh, iya. Eh. Eh, mana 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 iya. Eh, ini sia. Kotak. Teh. Eh, mana ya, mana baik ah. Ya, mana. Eh, mana en urang balik teh, imah imah urang teh. Mana mana balik? Ya. Mana balik mana imah imah urang ieu mah. Duh, pusing sing bos mah. Lok, lok, cilok. Cilok, lok, cilok. Cilok. Beli atuh anjing cilok. Sia teh gituan wae. Ya belian dagangan aing meh payu, meh balik aing. Eh, Mang, sing kalem atuh ngomongna besi dirawat ya ku aing. Rawat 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 naon sia teh? Eh, tah, Mang. Jangan layangan atuh. Langlayangan lain nu kieu, sia mah jang tusuk sate nu kitu mah lain jang langlayangan sia teh. Eh, Mang, rasopan di dieu mah, Mang, san di kuliah dieu teh tah. Si Godag. Si Godag. Si Godag mah eta dina ieu nanti di kebon. Lain si Godag eta. Aya rek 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 gelut rek kumaha ieu? Eta mah gedang anjing. Gedang ti mana? Ke jauh-jauh sia teh gedang. Naon atuh? Godang goblok. Eh. Ieu keur nyinang layangan ieu eta sungut rek dikumaha eta. Dihamplas aya mah ku aing. Puguh sia teh erek meuli moal, mun moal aing rek edit deui ya. Mana jualan naon, Mang? Cilok aing mah tah. Meuli. Tuh, loba ieu teh rasana teh. Tah, ieu rasa yang dahulu terakhirna nu ieu rasana kurang bahagia. Nu ieu ye. Amun teu bisa poho ka mantan. Mang, Mang, aing mah teu boga mantan jadi aing mau meuli ah. Ah, Nuhun, siapa? Mang. Kang, Ya, ah, Mak. Bade tumaros. Bade tumaros, Kang. Kuningan ka Bapak Duleh. Bapak Duleh. Nuhun, abi tos 3 dinten ieu. Kuningan milarian alamatna kontrakan Pak Duleh. Pak Duleh teh orang mana? Ah? Pak Duleh teh bulak deui orang mana nama di dieu teh. Cuman dedeganana mah jangkung ageung hideung. Biasa ningali ieu na. Naonna? Identitasna, fotona menawi alamatna. Oh, Aya. foto. Tapi Alamat tawar. Tapi teu aya eta nu dedegan jangkung ageung hideung. Aya di paling wetan ah. Ageung nya, jangkung hideung nya aya. Mang Duleh sanes mah nya. Duka tah. Oh. Pami kitu Mang Duleh. Aa, mendingan aya fotona alamatna. Alamat. Mungkin di ieu keun pami nya Mang Duleh. Oh iya, masih lah eta. Kartu nami ka abdi teh nya kamari teh pernah. Tinggal astagfirullahaladzim. Ah, ieu mah sanes alamat, sanes KTP, ah ieu mah. Naon atuh? Aduh, sok gua ulingan geura ieu mah geura. Kartu Indonesia Sehat. Aduh, Kang, punten. Punten, punten. Heula, ah, heula, ah, ieu teh. Sadar teu? Sadar, ah. Ieu ieu mah sanes KTP asli. Mohon punten, ah. Punten. Punten, ah. Punten ya, ha. Eh, gering juga head sia. Ih, kita budaknya yang ngaran Mang Duloh. Nyare alamat. Naon teh kumaha euy. Kumaha eta kartu kesehatan meureun. Aduh, kita budak malaweung. Kang, uninga Kang Duleh? Uninga mana? Di itu tuh. Puskesmas. Puskesmas. Ayo. Bebal sia.